Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid-dharain amin. Faslun fa'alaika biqati hadhihi al-aqabatil makhufah jatil maqati wal matalif fi ghayatit taharruj. Faslun ariyata hiji fasal mangka anjeun kedah netepan nempur ieu aqabah anu kacida pikasieuna anu kacida ngerina. Idaw Imam Ghazali urang teh kudu terus-terusan nempuh aqabah qawadih. Mun aqabah qawadih teh nyaeta ayeuna ujug sareng riya. Lawan teh supaya ikhlas, supaya teu ujug, supaya teu riya. Matak dibahasakeuna aqabatil makhufah. Tetean jalan rumpil anu pikasieuneun jiga urang lamun ngalewat ka jalan anu rumpil hanapeuna jurang. Wah. Bahaya cenah sieun ngalewatna ge. Dina pada hese ngalaksanakeuna kitu. Zatil maqati wal matalib anu aqabah ieu teh ngabogaan penghalangna. Mal matalib sareng ayeuna pirang-pirang nu ngaruksakna. Lamun tina jalan mah loba cucukna, loba eurihna, loba logakna, loba tanyakanna. Ieu oge aqabah teteana ayeuna anu matak ngaruksak amal teh loba ogodana. Fi ghayati taharruj tina puncak ngaraksa. Fa'inna sahibah bidu'ati ta'at kot kotona kula tilkal aqobat. Sebab saistuna jalmi anu ngagaduhan barang-barang ta'at pastina eta jalmi tetos nempuh kana ia aqobat. Tuh cina tompon barisa ta'at arahli ibadah eta teh geus nempuh aqobatul qawadih. Geus bisa ngalewatan tina ujub sareng riya. Atak berisa istiqomahna tamat. Alusna ibadahna. Wa tahammalatil kal masyaqqat sareng ayeuna itu si sohib teh. Geus nanggung eta kamasyakatan. Es ribu-ribu ge dilawan teh kitu hayang ujub, hayang kataji dilawan. Hatta salat lahu bidu'atun minal ibadah sehingga hasil barang-barang benda barang dagangan nyata ibadah bikin kabisa ibadah. Ajizatun syarifatun anu ayana kacida mulyana fainnahu la yakhufu ala bidu'atihi tilka illa fi hadil aqobah. Sebab itu sahib anu ngabogaan barang-barang ibadah teh ya. Tepati-pati anjeunna sieun tina benda na teh nyaeta bidu'atu ta'at teh ya. Benda barang-barang dagangan ta'at kecuali fi'adil aqobah sieun teh tina ieu teh. Jadi tarukan ibadah teh anu dipikasieun teh ujug jeung riya. Eta nu paling sieun teh. Nah, bet sieun paina piha maqati sebab na eta ayeuna aqabah ieu mah aqabah qawadi tetean ayeuna sok matak ngarusak amal loba hadangan-hadanganna yahdaru anu sieun itu si sahib antus laba fi abidatu barang daganganna antus laba karampog sok sieun karampog. Lamun ibadah sok sieun ayeuna kitu amalna teh aya nu ngarampok ku ujub jeung riya teh. Wa matali pasareng pirang-pirang ayeuna kitu nu ngaruksak. Ya daru ayab dua minha afatun anu mana itu si sahib teh sieun saumpamina pancabahya tembong tina itu ayeuna matali aksion ayana bahaya na
Tubsidu alaihi ta'atu anu matak ngaruksa kana kataatanana. Suma adamu ha khotoran wa amu ha wuku'an hazanil koti'ani. Terus nupang gede-gede na nukulip karempan mah serempan umum-umumna loba kabuktiana mah nyeta iya dua iya akobah kaya numatak ayana megahkin numatak ngarampok kaya alladhi huma arya wal ujub nyeta riya jeng ujub. Jadi riya ujub mah penyakit hati anu paling loba ngarampokna mah gitu tak sararian tukang libat. Falnat kurfikuli wahidin min huma usulan mukmiah. Kami rek nutur saban-saban saiji ina riya jeung ujub teh usulan patokanana pokokna mukmiatan anu dikira cukup rujariduha teh. Rujariduha laka anu ayeuna kami bakal mertelakeun ka anjeun eta pokok teh patokanana we supaya teu ujub supaya teu riya dibere tapi rumusna ke Imam Ghazali lala katupa munataha atuh pamudah-mudahan ayeuna anjeun ngalap cukup bismillah insyaallah kalawan izin Allah insyaallah. Amma riya fadkuru fihi awalan qaulullahi subhanahu. Anapun riya kaula rek nutur tina riya teh pamiti nyaeta dawuhan Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahul samawati wa minal ardi mislahun yatanazzalul amru bainahunna lita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bikulli syai'in 'ilma. Manana wallah alam bimuradih Allah teh nutus ngadamel tujuh langit wa minal ardi mislahunna bumi oge sami tujuh jadi langit aya tujuh lapis bumi ge aya tujuh lapisan anu mana ya tanazzalul amru bainahunna perkara maksudna teh kapastian Allah takdir Allah teh ya tanazzal bainahunna turun di antara nak langit jeung bumi. Hita'lamu supaya ranjen uninga yen Allah mah maha kawasa kana setiap perkara. Wa annallaha qad ahata bikulli syai'in ilma sareng saesuna Allah mah ngaliputan ayeuna ilmuna bikulli syai'in kana setiap perkara. Eta cenah ayatna eta dina supaya teriak teh. Maksudna kumaha? Ka'anna Allah subhanahu yakun. Saolah-olah Allah teh ngareukil ku eta ayat nu tadi teh Allahu lagi sareng saterasna teh. Inni khalaqtus samawati wal ardi wa ma bainahuma ya kaula teh nutos ngadamel langit bumi jeung saeusina. Tujuh lapis langit, tujuh lapis bumi jeung pangusina didamel ku kaula. Fi kulli hadis sana'i wal bada'i anu mana di jorona teh aya sapirang-pirang dadamelan Allah wal bada'i kaendahan-kaendahan aya gunung aya laut tatangkalan manuk ge geus teu bisa kaitung pepelakan bunga beumeut eta tenang Allah tah langit bumi jeung panasina. Waktu apa itu binadorika jeng kaulah ngalap cukup kuningal na anjen cukup aku ente tempo cina tapa kurang kadinya dita lama ani kodirun alimun supaya anjen uninga kaulah mah maha kawasa maha uninga ok tapa kurang langit bumi manuk wah lauk berbagai jenis lauk. Eta teh tawis tanda Allah maha kawasa, maha uning. Sedangkan ayana kieu caritana wa anta tusalli raka'atain ma'ama fihima minal ma'ayib wa taksir. Ente kan sok salat dua rakaat.
barina salat dua rakaat teh loba ma'ayibna loba celakna wa taksir lalawarakna nyatu husu tea geus puguh ayeuna kurang kiru mah jika urang kan salat teh kecewas kecewas abi we can bisa husu teh di salat sajadah blower kopi apa langkeun lalawaran salat loba aib loba celakna tapi palatak tapi binadori ilaika atuh kunaon anjeun teh teu ngalap cukup nempona anjeun ayeuna ka kaula wa bi ilmi bika teu ngalap cukup ku ilmu kaula nu aya di anjeun wasanai alaika teu ngalap cukup pangalam kaula ka anjeun wa syukrilaka nyukurkeuna kaula ka anjeun maksudna mareni hatta tuhibba aya lamal khalku nepikeun ka anjeun kada niat hayang ayeuna makhluk apal resep lamun makhluk apal kana ibadah anjeun kana dua rakaat teh ya. Liam dahuka supaya ngaralem makhluk ka anjeun bidalika ku itu ayeuna kitu amal anjeun teh ya. Lain kitu. Jadi Allah tepan ngadamel langit jeung bumi, tujuh lapis bumi, tujuh lapis langit, tujuh lapis bumi jeung pangeusina nang Allah. Berarti Allah teh kacida agungna. Titah nitah ka urang salat dua rakaat. Wajib salat dua rakaat teh loba celakna, loba lalaworana. Eh deui. Kitu sakitu Allah kurang kumaha? Karena yang kapuji kumaha? Padahal mahrupnya lemah. Boga naon ayeuna lamun urang hayang kapuji ku mitoha, mitoha boga naon? Allah mah tuh tujuh lapis langit, tujuh lapis bumi. Nu ngatur, nu ngarizkian. Sapira jelema paring lamun muji, alah ni getol sakitu paling. Alah meni ayeuna alus suarana. Lamun barang bere paling gede paling 50.000, 100.000. Allah mah tuh begitu mah tetai kukuna tetai kukuna acan muka Allah aneh sini yang tema lain hayang kapuji ku Allah hayang kapuji tenana untuk asal hayang kahayang kapuji na ku Allah gitu tenana ulah ku selanti Allah ku mah matak bidala Allah bidalika ayakunu dalika wafa sabab itu anjeun teu ngalap cukup ku paningal kaula jeung saterusna aya kunu dalika wafa nah anu kitu disebutkeun nepati janji teh bohong cenah ah nah salat ayeuna kitu Allahu akbar wah Allah anu maha akbar puguhna dunya gini puguhna hayang kapuji ku manusia hayang kataji ku tatangga yang kasebutkeun bisa wah nanti lalu sebutkeun pintar bohong una sholat inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin ah cina bohong lain ke orang gini ada kurang kumaha cina kaula kaguan kaula wanan-wanan mahlus ayaku nudhalika aklana nukitu disebutkeun poka akal yardahu ahadun li nafsi hiji jama kadon ayana milih ridho kar dirina supaya ayana menang pangalam ti makhluk wae haka cilaka sia apala takil nah anjeun teu boga akal teu mikir sugan ka kaurang kitu urang aduh ya ibadah kurang-kurang karena itu tah gitu ese berarti diantawisna supaya urang ayeuna ibadah teu riya ari riya teh amal keur salian ti Allah tah supaya teu kasalian ka Allah supaya ka Allah we gitu cinget gitu. Lamun orang amal karena salian ti Allah, sapila salian ti Allah naon hebatna. Gitu. Tapi Allah mah wah. Maha hebat gitu. Tujuh lapis langit bumi diatur ku Allah sagala rupa. Jeung dibakal muruhan
Allah nita Allah numuruhan karena aya urang ibadah hayang kataji ku nu moal buruhan. Tah kitu tah cenah. Al asusani terus ayeuna patokan kadua ya rumusna cenah. Supaya jelas gitu, supaya sadar cenah kawula. Annaman kana lahu jawharun nafisun yumkinu ayahuda pisamani alfa al pidinarin. Saya sunah jama anu ngabogaan permata anu kacida endahna mahal. Amun aya jama boga permata mahal triliunan miliaran. Mungkin cina dihargakeun sarebu-rebu dinar, sajuta dinar. Bisa lah sajuta dinar. Sadinar teknya meureun aya 2 juta. Ayeuna lamun sajuta kali 2 juta sabaraha teh entah. Bisa mungkin bohna teh ieu teh permata. Orang buka permata. Bisa we teh hargana teh permata ieu teh mun dijual biasana hargana teh bohna 50 triliun bohna. Pabaang hui palsin. Eta jama kadon ngajuan dipalsin ku receh. Dijual ngan dijual sabaraha 100.000 bohna teh. 50.000. Alai saya kunu dalika usronan aziman. Nah sanes nu kitu teh teu disebatkeun ayeuna eta bae ngajual teh usronan aziman, karugian kacida gede. Pan eta rugi kacida wa gubnan fadhi watian. Karugian anu ayeuna banget kacida. Pan eta rugi kacida. Nah, ada mutiara nu triliunan dijual 50.000. Ibadah teh wah mahal teh. Jubah mutiara nu mahal. Kuduna teh karena Allah gitu. Ya karena ayeuna hayang pujian makhluk anu teu sapira. Wada pandeur waktu kitu teh wadalilan bayinan sareng ayeuna tanda anu jelas ala hisatil himmah nuduhkeun kana handapna pasejaan. Pasejaan anu syukur hayang kabaiku makhluk. Sejak anu ayeuna rendahan kitu. Kuluna hayang katajim ku Allah atuh himmatul aliyah. Wa kusuril ilmi sareng ayeuna ponokna ilmu. Wa do piryai sareng lemahna pamikiran. Warikatil akli sareng seutikna akal. Anu kitu teh tanda ponok ilmu lemah pemikiran saeutik akal. Barang mahal dijual murah balagug gitu sekarang. Ibarat teh barang mahal ojol jeung pujian. Pamayana lahul abdu bi amalihi minal hakimin min hatin wa hutamin bil idofah ila radhi ridha rabbil alamin wa syukri wa sani wa sabih la aqallu min palsin pijan bin alfi alfi dinarin wa abi dalik. Atu perkara anu dimenangkeun ku si hamba atuh gitu. Jadi naon perkara anu ayeuna si hamba bisa menangkeun bisa ngahasilkeun ti makhluk seperti ayeuna pangalem makhluk barang-barang ayeuna benda mencarita ibadah hayang pangalem makhluk hayang dibere bil idopa lamun masuk disandingkeun dibandingkeun jeung karidoan Allah Rabbul Alamin nyukurkeuna Allah pangalemna Allah ngaganjarna Allah la akalu seutika cida cek tadi itu ya jelma paling ya lah meni getol sakitu pilihan lagi jelma mah lamun barang bere sapira 10.000 paling wah getol ya weh sodako kemana sakitu sapira ini menayang ku akar makhluk mah la kalu min palsin pijan di pasin lagi seutik dari ayana lebih seutik tinimang ayana duit receh lamun dibandingkan jeng anu sajuta dinar ya wad abidarik malahan ayana lewih tiklana tinimang sajuta dinar seribu-ribu dinar ya Allah tuh gitu ibarat lamun dibandingkan
duit 50.000 jeung ayeuna 1 triliun geus 1 triliun. Terus dilamun ibadah, ibadah hayang ka alam jeung ibadah hayang ayeuna meunang ridho Allah kitu. Ibadah dina hati ibadah riya jeung ibadah ikhlas kitu babari. Atuh jiga duit rejeng duit 1 triliun bedana ge. Bafijan bid dunya wa ma fiha wa aksar wa akbar. Malahan lamun dibandingkan jeng dunya jeng sausina bakal leuwih loba leuwih gede. Oh, lamun dibandingkan jeng dunya. Jadi bakal leuwih itu loba kene nu disandingkeun ganjaran ti Allah. Kan pedah kitu teh urang muda kurang nemureun kayakinan teuing kumaha. Meureun urang mah kurang kayakinan padahal Allah da ngaganja langsung. Kan pedah kudu di dunia mah sok aya an berupa kemangna paling oke di akhirat. Henteu langsung di dunia teh dunyana moal mahi atuh da. Karena malaikat ganjaran Allah gede. Ektetuna di mana? Lamun dipelegerkeun. Rupa bohna teh mobil ganjaran ti Allah ektetuna di mana? Bat ayeuna dua rakaat qoblal fajri memeh subuh wae leuwih berat tinimbang dunya saeusina. Lamun dipelegerkeun cek para ulama ku hiji amalan eta ge dunya mal mahi atek ke daerah, daerahku sangangna leubatesna. Ala yakunu minal husronil mubin anu ayeuna nu kitu teh teu disebutkeun karugian anu jelas lain kitu. Ala yakunu minal husronil mubin an tupawita nafsaka tilkal karomatil ajijah syarifah. Nah teu disebutkeun karugian anu jelas lamun mah awak anjeun kaleungitan eta kamulyaan anu kacida mulyana bihadil umuril hakirati dani kusabab eta perkara nu kacida hina na nu kacida handap na pan rugi ibadah teh kadituna teh mun bener memulia dimulyakeun diganjar ayeuna kadon kaelehkeun ku perkara hina eta. Eta ujub sareng riya. Suma in kana wala budala kamin hadil himmatil khasisah paksit antal akhirah tatbaqat dunya. Nah, mantap ya. Terus lamun masuk ayana anjun tetemunan hentu tina iya pasijahan anu hina teh urang teh udah ngaranja lemah atau ayah watak kan ayah yang kapuji gitu teh. Kabeh jelema kitu watak. Ya tantangan hirup mah. Sok hayang ka alam, sok aya hayang ayeuna kitu leuwihna tina amal teh. Tah, lamun masuk teu meunang teu urang teh heueun geus kumaha atuh da. Ih, hese. Paksit antal akhirah tatbaqat dunya. Geus maksudkeun tujukeun ku anjeun akhirat engke dunia bakal nuturkeun. Urang ayeuna maca Yasin, maca Waqiah ngamalkeun amalan supaya naon cenah? Supaya hayang beunghar, hayang maju usaha, riya. Amal karena salian ti Allah. Nyata cina da kumaha tuh urang teh butuh duit. Aduh, ngeusek akhirat kana tujukeun, sieun bujale. Urang teh tina amalan teh aya karena salian ti Allah. Mah hayang maju usaha, mah hayang kajual tanah, mah hayang kawin. Anu hayang ayeuna diterima gawe. Geus paksid anta al-akhirah tatbaqa dunya. Geus kaeratkeun ka Allah keneh geus ikhlaskeun we amal mah. Kengke ge dunya nuturkeun. Nu hayang gawe bakal diterima gawe. Nu hayang deuna ayeuna diterima ngalamar bakal diterima. Nu hayang payu ayeuna kitu barang dagangan bakal payu lah yang maju usaha bakal ayeuna maju usaha kayak dunya mah nuturkeun
sing benerkeun heula lempengkeun heula niat ka Allah keur akhirat urusan kahayang-kahayang ku Allah da atur ke betul ke kita cek mun jalan eta urang aya kahayang naon ya hayang nyayana duh kerese usaha ieu teh ah rek maca wakia baca wakia geus ya kaeun sia kana ingat ayeuna ka na ayeuna hayang maju usaha kalah kan deui dileles-leles kana sia teh rek ku sorangan. Jadi ulah karena dihulakun tu, ayam maju lain. Allah sejauh macam kayak nutup kan. Penting kalau mencek bahasa kang basor dia mah si optimal kan gawe urang gitu. Ulah mungkin nutup kan. Namun ayana cek bahasa bau cerita ya, mah. Ulah ayeuna nanyakeun irahnya doma badag irahnya sapi badag ulah urus we sing balek kege badag sorangan kitu sing bener ya ayeuna urang gawe amun tina ibadah sing bener karena Allah atuh kekahayang karitu mah utur kitu balik lub ar-robba wahdah yuk tikad daren teangan ku anjeun karidoan pangeran wahdahu bari sahijina rob teangan karidoan Allah yuk tika daroyan mangka Allah bakal maperinan anjeun adaroyan dunia jeung akhirat menurang neangan karidoan Allah nakorukun diri ka Allah sejapi akhiratin aya cenah kahayang masalah dunia tina eta malah teh urang geus dilepeukeun teh engke dibere dunia akhirat pit dunia hasanah wa fil akhirat hasanah. Jadi sakali deui cek Imam Ghazali pirah menjari lamun geus urang aya kahayang aya tujuan tina ibadah salanti Allah lempengkeun ka Allah eta nu kahayang urang engke ku Allah dituturkeun dibabarikeun cek urang. Buanana de bere ku Allah. Kok itu bisa kitu? Itu wa malikukum. Allah nu malik dunya akhirat. Dunya nu Allah, akhirat nu Allah, nu ngarisian Allah, geus karena Allah. Jami'an kitu sadayana. Wa dalika ta'ata kalau ta'ala dan Allah ta'ala man kana yuridu thawabad dunya fa indallahi thawabud dunya wal akhirah sing saja manungarepkeun ganjaran dunia mangka mugah Allah teh ngagaduhan ganjaran dunia jeung akhirat eta lamun jalma hayang ngan saukur ganjaran dunia ya sing ingat Allah mah gaduh ganjarannya dunia yang akhirat mah tak amak keres sing karena Allah ku Allah dibere dunia jeung akhirat kitu. Wa qala Ali sallallahu alaihi wasallam innallaha ta'ala la yu'ti dunya bi amalil akhirah wa la yu'til akhirah bi amalid dunya. Saesuna Allah ta'ala teh yakti bakal masihan dunia ku sabab amalan akhirat. Urang teh ayeuna ibadah rek maca Quran rek naon engke terkadang Allah bakal dipasihan dunia layu kitu nah ku sabab urang ibadah bisa urang ayeuna urang penting maca Quran berjamaah wah nah bere ku Allah urang oh mungkin ye urang ieu hasil usaha teh ku sabab urang ibadah eta mungkin ku hasilna urang ibadah teh ya. Da Allah sok ayeuna masihkeun dunia ku sabab amalan akhirat. Tapi teu sabalikna. Allah teu masihkeun akhirat ku sabab amalan dunia. Moal. Urang ibadah karena hayang dunia, hayang beunghar, akhirat moal meunang. Amara fil akhirati min khalaq, moal meunang naon? Pidaa. Tapi paiza anta ahlastan niat di mana-mana anjeun ngamurnikeun niat, ngikhlaskeun niat. Allah wajar dalhin mahlil akhirah sareng ngawungkulkeun pasejaan pikeun akhirat. Hasolat lakal akhirah wa dunya, anjeun bakal hasil akhirat jeung dunya. Ah. Dilempengkeun niat duanana beunah.
fitunya hasanah wafil akhirati hasanah. Di akhirat bakal diganjar Allah ridho tebendung. Di dunia atau kayang dicumponan ku Allah pamaksudan jami'an. Tapi wa in anta arota dunya lamun anjeun ngansaukeun ayeuna ngahayangkeun dunya dahabat ankal akhirah, akhirat bakal kalengitan, akhirat moal meunang til waktu dina waktuna moal tagih teh usi mana ayeuna gajaran atbala sodako pan maneh hayang kapuji harita teh lain ku tatangga wayahna dahabat eueuh ayeuna leungit asuh. Warubama layana lupi dunia kama turit. Terkadang anjeun moal meunang dunya sakumaha nu ku anjeun pikahaya. Nah, da ayeuna salah niat teh. Eueuh ka Allah na eueuh ka akhirat ngan saukur keur dunya. Akhirat moal meunang. Terkadang dunia gitu meunang eta paling parah mah bahaya. Eueuh carita mun urang ayeuna ngibadah karena sesuatu hasil sesuatu na. Mungkin maju usaha, mungkin diterima gawe, mungkin kajual tanah leuhun tah aya-aya kita hasil iya mah duana nanti warubah malayana rupi dunia kamaturin geus mah tanah teu daek payu bohna atanapi mah usaha kadon beki nurun di akhirat meunang ganjaran eta mah khosirud dunya wal akhirah dalika wal usronu mubin rugi dunya rugi akhirat. Supaya tuh kumah supaya terugi cek tadi teh. Teh tujukeun ka akhirat ka Allah. Ke ge ayeuna Allah daluy apa waktuna? Waktuna kudu ayeuna maju, waktuna kudu ayeuna berhasil. Ku Allah diatur, geus pasahkeun ka Allah. Pan Allah teh Maha Unik, Maha Segalanya. Lamun urang ayeuna aya hiji perkara nu urang teu apa-apan sok pasrahkeun ka ahlina. Pangruskeun euy eta euy ka mana kalau mah sakit urang mah teu apa bagian kitu teh. Oh siap betah urang telah kalem dan geus cerita cenah tatangga keur utahieuna mah ka manehna. Pangomehkeun euy urang euy kunaon tipi rusak ka ahlina ngeuna. Anu ngarti kan ulnya Allah mah leuwih teh kitu. Tapi urang teu ngarasa tenang aneh. Lamun urang ayeuna di supiran ku supir ahli pan tenang naik mobil teh. Lamun ayeuna kitu kapal luhur teh ku pilot ahli tenang. Tapi ayeuna urang ka Allah bae teu kitu kitu. Padahal Allah mah leuwih mah ahli teh. Geus pasrahkeun ka Allah waktuna irahana kumaha-kumaha tenang. Aya Allah kitu. Kabari ngomong tapi kahayang terus-terusan. Ngalana jalan mana? Wa in yulta lamun masih anjeun meunangkeun dunya mun carita meunang, dicarita teu meunang. Rugi we geus teh. Dunya teu meunang, akhirat teu meunang ganjaran. Lamun masih anjeun meunangkeun dunya, palatap kolaka. Moal ayeuna lana, moal langgeus, moal. Mun carita turuit beak. Bohna. Teu puguh we ting kumaha? Kadon beuki kusut cina ieu teh aduh rajeun ieu teh ditarima gawe teh riweuh cina bohna kitu. Patakunu qad khasirta dunya wa akhirah. Maka anjeun bakal rugi dunya jeung akhirat. Heuh lamun meureukeun dunya mah moal langgeng deui kitu. Dan sakumaha sih lamun carita boga duit mah di dunia paling sabaraha taun. Pata ambal sok cina angen-angen pikir nungkeun kadinya ayo akil jalan boga akal. Alasus salih sayana poko patokan katilu menyeta anal mahluko ala diri azlihi ta'mal waridau tatlubu. Sesuna makhluk anu anjun sok amal karena makhluk jeung karena kadaran makhluk. Lau alima annaka ta'malu li ajli lamun ma eta si makhluk apal yang anjeun teh amal karena manehna lab godok pasti bakal bener.
Urang teh migawe hiji pagelaran teh karena manehna. Kete. Pasti bakal ngewal dua lasahito, yakti bakal bendu alaika kaaja. Wastaha nabika wastaha pabika, jeung bakal ngahinakeun, ngaremehkeun anjeun. Eh cenah geuning setan mah kieu. Aya karna na geuning cenah daek soteh tuh pan kitu. Kitu setan daek ditu tah geuning hayang pamere na geuning ti urang teh. Pakai payamal rojul al-akil al-amala liajiman lau alima bihi annahu yatlu buridahu lasahito alihi wa'ahana. Pakai patetelein pakuntu tempotan anaknya namanya mas sarah kumaha carita nalamun air hiji lalaki nuboga akal amal hiji amalan karena arah-arah jama lamun masuk eta jama apa yen eta si lalaki teh amalna teh karena karedoana eta jama pasti eta jama bakal benduk ka eta lalaki jeung ngahinakeun eta lalaki lajeun daek karena hayang pamerena eta lain lilah bahna teh da teu diburuhan mah gini ngomongkeun bahna teh si eta mah lajeun daek cenah kudu wae dibere. Fa'mal ya miskin li ajli man idza amilta li ajli wa qasadta bisa'ik wa talabta ridho bidzalik ahabbak. Maka cina anjeun pak kudu amal anjeun teh wahai miskin karena arah-arah Allah mandidinya teh kudu karena Allah matak amal mah cina anu mana lamun masuk anjeun amal karena Allah nujukeun ka Allah amal anjeun nyuprih karena Allah ku amal anjeun ahab baka wa toka wa akramaka Allah bakal nika cinta anjeun ngamulyakeun anjeun mere ka anjeun hatta adokan pikeun ka ayeuna et Allah atawa napi ngaridokeun anjeun ridho ka anjeun wa agnaka nyukupkeun anjeun aya kulit dina sakabehna wakapaka sareng nyukupkeun anjeun padi hadihi. Matak cina lamun amal geusi karena Allah. Nah, lamun amal karena makhluk mah lamun eta makhluk apaleun yen amalna teh karena manehna, karena hayang pamerena bakal ngewal. Lajeun daek cina si eta mah. Kitu. Karena ayeuna kitu hayang dibere, kitu ngomongkeun we makhluk mah. Tapi lamun karena Allah mah sok geura urang amal karena Allah. Karidoan Allah, Allah resep bedana teh kitu. Amal karena Allah, Allah resep. Amal karena makhluk, karena hayang pamerena jelema mah bendu. Urang amal karena Allah, karena Allah teh karena karidoan Allah, karena kurban diri ka Allah, ka surga, ka akhirat gitu teh. Karena eta hubungan jeung Allah gitu. Resepin Allah orang ibadah beda yang jelema ayah jelema orang karena hayang dibere karena hayang dipuji ngewal jelema beda anaknya gitu besok sebalik nah gitu jika kita dipenta dinasiran kan ayah Allahu yagdabu intarokta su'alahu wabani adam hina yus'alu yagdabu. Allah mah sok bendu lamun anjeun teu nyungkeun ka Allah mun urang teu menta teu ngaduang ka Allah Allah mah tresepeu sombong cenah jiga nu bisa ku sasoranganan we cek alah-alah kitu tresepeu tak alus doa we ibadah nyungkeun ka Allah nandakeun urang mah jama pakir teu bisa teu tiasa teu bisa nanaon tak nyungkeun ka Allah mah resepeu. Tapi anak incu adama jelema hina yus alu yang babu mun dipeda teh yang dulu sok ngambek minta ye wah sia minta sebalik sebalik papton laha ida kunta takil sing pinter anjeun laha ayeuna kana ieu jumlah keterangan teh
tak cenah si pinter tah cenah paham kadenya. Iza kun tatakilu lamun ajin moga akal. Al asrobi anna man hasalalahu sa'yun mayumkinu ayyak tasiba bihi ridha domi malikin fid dunya. Terus jadi patokan kaopat menyeta jalma anu bisa hasil usahakan perkara anu mungkin bisa ngahasilkan karidoan anu leuwih gede. Nah raja tinimang dunya patola babihi ridho karena sin hosisin benanas. Terus saya tajam mata kado nyupri ku gawe nate karidoan tukang sasapu anu hina antara manusia payakunu dalika dalilan ala sapa panu kitu teh kasukeun tanda bodoh tanda belegu cina warida atir roi sareng ayana hanapna pemikiran wasu ilhadilahu minhu kata minhu wasu ilhadi minhu sareng gorengna ayana bagian kata jalma urang teh bisa gawe teh di karena Allah ke bisa kemenangkan ridha Allah bisa orangnya tinggal ditujukan karena dirilah kan kadon ayah di karena ayahnya tukang sapu ke amal teh panita bodoh cina orang ibadah ibadah teh bisa dah sebenarnya bisa dilempeng-lempeng ke nah, ibadah teh dah bisa orang mampu gitu dah Allah malayu kalipullah nafsa ilu wasa orang ayahnya rasa kemampu teh sabar mah mampu urang teh ayeuna kada ditujukeun ayeuna ka makhluk maksudna kana sin teh eta bodo cenah isya mah mun naon sih teh karena Allah kan pamaneh teh bisa karena Allah kan kalau karena makhluk belegu cenah maneh mah wa yuqalu sareng diucapkeun mahajatu ka li ridho hadal kanas main kanika min ridho malik kunaon ajeun teh kadon ayeuna mahajatuka naon perlu anjeun meunangkeun karidoan ieu tukang sasapu bari jeung anjeun teh mungkin bisa meunangkeun karidoan ayeuna raja maneh mah cenah balagu kadon hayang kataji ayeuna ku tukang sapu lain hayang kataji ku presiden hayang kataji ku makhluk lain ka ayeuna kataji ku Allah cenah bodo cenah ya makhluk mah sapira makhluk hina merek paling sabaraha Allah ma'ayna sagalana pakai pawakod sahitol kannas alaika bisababi sahitol malik kumaha tu caritana lamun ayana tukang sasapu bendu kanjin ku sabab benduna raja apa takal kulu beak kabehanan itu kang sesapu orang ayana bunta bantu atau naon hayang katanya ku tukang sesapu wah nah tukang sesapu teh makhluk gitu ari peres si tukang sesapu apa oh si eta teh gini cina ayana gitu hayang katanya ku orang berlaku si eta cinanya lain hayang katanya ku dunungan anak karena hayang katanya ku orang apa tak kalkul bea kabehana lamun aya jalma amal karena manusia heuk manusia eta apaleun terus ngewaeun teu geus beak duanana pujian makhluk teu meunang ganjaran teh Allah teu meunang padahal halul murid ta ieu teh ayeuna tingkahna jalma nu sok ria kitu payu hajati ila irdai makhlukin hakirin daifin mahinin naon perlu na meunangkeun karedoan makhluk anu hina anu lemah eta naon gunana urang ayeuna meunangkeun karedoan lamun urang amal hayang kapuji ku makhluk naon gunana lamun muji paling dipuji alah meuni bageur meuni pinter meuni bisa meuni alus sorana eta meni pertentang, meni hebat ceramahna mun kali ceramah. Lamun mere paling ayeuna sabaraha ribu kitu. Ah.
nya dhaif, nya lemah. Wa anta mutamakkinun min tahsili ridwanillahi rabbil alamin, sedekeun anjeun teh mungkin bisa ngahasilkeun karadoan Allah. Sedangkan orang teh mungkin ngasihkeun karadoan Allah, nyata dibenerkeun niatna kita. Lebar al-kafi anil kulli, Allah menyukupkeun tina segala rupa. Fa in da'afat al-himmah waqalat al-basirah hatta talab taridha mahlukin la mahalah fasabiruka an tujarrida iradataka watu khalliso sa'yaka lillah. Mangka lamun pasujan anjeun lemah, basirah anjeun mintul, sehingga anjeun masih keneh nyuprih karuan makhluk teu meunang teu, mangka eueuh deui cara jalan kera anjeun, nyaeta ngawungkulkeun pamaksudan anjeun sareng ayeuna ngaikhlaskeun ngamurnikeun amal anjeun karena Allah. Udah ngaran jelema orang teh. Basiroh mata hati kurang caan, bener mata kayang kata jite. Ngaran makhluk naruli jelema biasa, fitrahnya gitu. Ayah yang kata jite atau kumaha amal ayah karena selanti Allah gitu. Tak kumaha tuh, lama halata. Temenan nanti macam kumaha tuh cina ya. Nulis anggar, udah dicara cek Imam Ghazali. Ulas maksudkan, ikhlaskan amal teh karena Allah. Final kuruba warna wasi biadi, sabab pirang-pirang hati sarang mun-munan mah ayana kekawasan Allah. Pahwa yumilu ilaikal kulub, Allah bakal nyondongkan hati-hati kanjen. Wayazmulakan nupus, sarang bakal ayana ngumpulkan hati-hati kanjen. Wayashanu min hubika sudur, sareng bakal minuhan hati-hati ayeuna resep ka anjeun eta. Patanala min dalika malatanalu bijadika wastaqasdika, maka anjeun bakal meunangkeun ku ngawungkulkeun pamaksudan ngaikhlaskeun ka Allah teh ya. Perkara anu anjeun moal bisa ngahontal ku bener-bener anjeun sareng ayeuna nejana anjeun eta. Urang teh amal teh hayang kataji kumaha lu katu kumaha hayang kataji cenah eta nu cek Imam Mujal mun keukeuh teh geus eh kaokeun deui anger yeuh masalah hayang kataji mah ulah salah. Lamun ente amal bener karena Allah murni kitu karena Allah, yeuh dalem memakawasa nu boga hate Allah, nu boga hayang Allah, gerak-gerik hati pun ya mukalibal kulub anu tukang mulak malik hati kan Allah. Mahayang kata iku makhluk dan kaya iku makhluk makara resep lamun orang ke Allah mah mungkin maruji, tapi orang sebenar niat tau masalah orang amal karena Allah maruji eta teh nang Allah tamu jaya teteh tau masalah. Beda jadi mencarita di awal kena hayang kata iku makhluk nalika Allah namuji bakal ayana amak aing cina wanu muji hanasin aing teh sodako panas ibadah tari ayana orang lamun benar mah paniatan karena Allah ke Allah madanu ngabukaan hati kiku Allah dirubah ke hati na jadi resep jadi ayana muji gitu. Jadi benar anggar kita dikalahkan anu tadina ayana orang berusaha benar-benar teu bisa ngaraihna tapi dikalahkan mah bakal bisa dicapai. Terkadang orang hayang kata jiku makhluk, hayang kapuji, oh numuji terkadang, oh numuji, sial cina aik, hayang kapuji, ku Allah menyebutkan hebat seketik-ketik acan, hiji-hiji acan, terkadang gitu, orang bedenyaknya hiji gawe hiji amalan, tapi lalu dikawalkan, eh dalam nampukan hati, muji, resep, atau temutup kemungkinan, ditual hati nah hayang merek, eta Allah dari megang. Pailam tab Allah qasat tabi amalika ridul makhlukin dunah subhanahu wa taala, maka lamun anjeun ti amal teu migawe
Sarang aja ngemaksud ku amal ajun tari do makhluk layak salianti Allah. Painahu yasriku ankal kulub. Ya mas caritan sabalikna. Lamun ketika orang kekeh-kekeh teuing hayang karena makhluk terus hayang menang ke ridho makhluk teh dilajur. Jadi pengkolkeun ka Allah. Ta eta mah Allah bakal yasriku ankal kulub. Allah bakal mengkolkeun hate. Tadina hayang kapuji, eueuh nu muji jadi ngarewan aya kitu ka Allah teteh. Si eta mah cenah hayang kapuji cenah nya beda. Tuh, ngomongna teh kitu nang Allah bere nya ku Allah. Hayang kapuji cenah ta mah cek Allah teh kana hatena. Wa yumfiru an kan nupus sareng ayeuna kitu. Hate-hate bakal yang piru kalalabur atau nepi awak-awakan bakal ngejarah raup mah aya. Cacina aya tanah aya tanah. Ngesina si anu ai malata sok cari muka si eta mah plong ngaji bohna pakat teu apa waktu bohna atuh sok hayang ka taji mah aja ai mah datang tuh terkadang kitu ai da salah niat teh tadina emang bohna teh bohna kitu lamun ngisi pengajian hayang ka puji bohna teh aya ngarewa. Ku Allah satri kitu kan. Wa yusitu alaikal khalqo jeung Allah bakal ngebendukeun makhluk. Jadi ngarewa. Paya sulula ka bihadal amri sahotullah wa sahotunas antuk natu anjeun teh kadon hasil ku sabab ieu hadal amri naon hadal amri teh cekna sarahna al qasdul qasid pasejaan anu rusak niat nu salah cek urang. Niat nu rusak. Antukna ku sabab ayeuna niat nu salah anjeun teh kadon hasil sahtullah sahtunas bendu Allah jeung bendu manusia semua aya Allah bendu manusia bendu nah da salah niat tadi natina amalna teh hayang kataji ku makhluk teu meunang duanana rugi payalahu min israil wa irmanin aduh sia watir kacida meunang karugian jeung ayeuna kahalangan tina ganjaran. Waqad ukira anil Hasan anau qala aya cina tos ditutur aya carita ti ayana Syekh Hasan Basri anau qala Syekh Hasan Basri anu kieu kana rajulun yaqul aya jaki ngomong kieu wallahi la a'budanna Allaha ibadatan ad karu biha demi Allah aula rek ibadah temenan rek bener-bener ibadah ka Allah ku ibadah anu kaula bakal disebut-sebut aya lalaki sumpah aing demi Allah ya rek ibadah nu ku ibadah ieu ya, aing bakal viral ya bakal masyhur bakal asup YouTube awakna eta bakal tenar cenah aing ya rek nepi ka ibadah. Nah, kenjelah ini cina aja sa kampung aja na, sa kota Garut, sa Indonesia ku ibadah orang. Wakana awaladahilin pil masjid wa akhiro khorijin minhu kaprengan. Eta si jama teh, awal jama nu asup masjid, akhir jama nu kawati masjid. Wah, lamun ka masjid panghula na can adan us di masjid. Pake jubah, tasbih, oh na. Di masjid we sila amun balik pang akhirna batul baralik manehna terus kene we wiridan terus areuweuh kakara balik mah niat teh salah teh kitu meh kataji teh akan meh kunjung cenah lambunnya la yarahu ahadun hina shalah illa qaiman yusalli wa saiman la yuftiru hijama tenempo eta lalaki nalika salat lintang tiker nantung yang ayana lamun puasa ayana layup tiru tebuka-buka eta kuhayang jadi viral-viral nah eta jalma asup masjid pang awalna kaluar pang panerina lamun sorar katempoku jelma tengah janteng we pas katempoku jelma lamun berang tewaleh ayana taradahar dah puasa hayang viral wa yajlisu ilahi lakid zikri nyai ji waktu
eta si laki teh diuk ngariung di majlis dikir, di kumpulan dikir, di pangajian cek urang mah. Pas aya riungan acara-acara kitu diuk diuk diri. Eh, gitu. Wayajri sumilahi laki dikri sarang eta laki teh diuk ti ayana majlis dikir, kalangan dikir. Jiwa tina ayana hiji tempat dikir, diuk dirinya hiji waktu mata. Diedankeun, diedankeun ya mah. Ayang viral pala bisa pada sab'ata ashur nepikeun ka cicingna teh eta masjid kaja bari ibadahna teh sab'ata ashurin 7 bulan cicing di tempat khawat mencek orang gitu, tempat dikir itu weh teu kaluar-luar mun meureun batal da aya cai deui terus weh dekar. Tapi niatnya teh ya, hayang viral teh ya, tadi. Tapi kumaha tuh kita pakana la yamurru biqaumin illa qalu fa'alallahu bihadal muro'i wasona'an. Maka eta lalaki teh tiba-tiba tinggal liwat ka hiji kaum anjing eta kaum nyararios kieu pas geus 7 bulan awal ya. Aing cenah ieu bakal ngahebat-hebat ka aing. Amah sir aing pang awal balik pang paneri puasa tara tinggalin pikir 7 bulan tara kago aing kal hebat-hebat ye ku jelema eh kadang ngaro mungkin walallahu bihadal murai cek basa urang nama cenah si eta mah nya riya cenah nya rajeun kitu na teh angkat haji cenah oh wasona kitu. Mudah-mudahan Allah midamal ka ieu nu riya jeung wasana jeung Allah tegasna Allah midamal. Cik urangna mah heuh cenah resaninya ku si Allah aya jeung model kieu. Cek basa urang. Heuh rajeun da kitu, si eta mah kitu hayang ka taji. Tuh kada ngomongna teh kitu. Maksud hati ingin dipuji. Nu aya kadon aya caci maki. Kadon cenah riya si eta mah. Aing cenah hanas capek-capek 7 bulan ibadah dikir asup masjid pang awal na balik pang parina na gane puasa pang hijeng masyarakat pada ngomongkeun ting ayeuna kadenge cenah ngomong ka babaturanana aya kata ci cenah jadi kieu cenah aing. Atuh fa aqbala ala nafsihi billaum eta si laki teh ing hareup ka hate ka dirina sorangan billaum nyacat-nyacat aing cenah kadaon hanas capek aing cenah ibadah gini si awak cenah aing geuweuh nu ngalem hiji-hiji acan aya kadaon ngagogoreng wa qala laha antukna eta si lalaki ngomong ka awakna sorangan ini aroni pi gairi syai'in kaula ningal yen kaula teh pi gairi syai'in teu meunang naon-naon cing horeng cenah ibadah model kitu paniatan bari kitu teh eueuh meunang naon-naon aya kadon celaan ayeuna mah la'ajalanna amali kullahu lillah kaula ayeuna mah teh ngajadikeun amal kaula sadayana lillah karena Allah. Kelantaran ada waktu saya kira kadang nggak kering. Aing giringnya, nah sampai kawe angus ya gusti. Udah nabi teh salah niat cina ya teh. Ya Allah, nyawa di karena Allah kan, dilempeng kan. Pala muzid ala amal itu nama nama lah. Gitu ya, siapa pun nanti gitu. Biasa gitu. Masjid panggilannya balik pampenari biasa gitu. Aladi kana ya malu anu biasa manehna sok ngawe qobla dalik memehna si ansa tiga teu ditambahan teu dikurang illa annahu tagoyarot niatu ilang ngan sadik cenah manehna teh ngarobah niat teh jadi alus matadina hayang viral hayang pada ayeuna muji-muji mata kitu teh dirobah da geuning eueuh wae dikalokeun kumaha teh caritana pakana bada dalika yang murubinna supaya kulun tasabadan eta kajadian pas ngaliwat ka manusia teh talaki teh ngaromong gieu masyarakat teh
rahimallahu pulanan. Aduh, mugi amang paling rahmat Allah kaki anu cek bahasa orang hayang tuin juga si anu cek soleh bager al-anakot akbala alal khair eta si ayana si pulante ayana menggis ayana nying harap karena kasayan saya halus si ayana halus pada muji summa qara al-hasan teras ayana gitu ngucap si hasan innal ladina amanu wa aminus sholihati sayaj'alu lahumur rahman wudda saya sunnah jama-jama aliman sarang amal soleh maka Allah sifat rahman Allah sifat rahmat bakal ngajarikan kaita jama teh wud kaita lahum kaitu jama-jama teh wuddan kana ayana resep kana asli jadi kajama iman amal soleh mah dirasepun weh hati nang Allah teteh gitu saya tinggal dengan dalam pengkir niat gitu jadi maruji ada tadi mahayang dipuji oh muji dalam pengkir jadi muji kala ngadawu Syekh Hasan yuhibbuhum wa yuhabbibuhum ila mu'minin nyata Allah cinta karanjena atuh ayana Allah ngajarikan jama-jama mujin narasep kemarinan walaqad sadaqa sidiqli al-qayyim ya mubtagi alhamda wa sawaba fi amalin tabgi muhalan hei jama anu neangan pujian sareng ganjalan dina amalna anu nyuprih ayana muhalan karena perkara mustahil qad khayyaballahu dariyan nyata-nyata Allah geus ayana ngarugikeun ka jama anu ngabogaan sifat riya wa abtala saya wal kalala sareng Allah ngabatalkeun amal sareng ayana karipuhna man kana yarju lika rabbi ahlaso min khofiyal fa'ala sisa jama anu ngarepkeun hayang pepanak jeung pangeranana mangka eta jama teh kudu ngamurnikeun kasieunna ka Allah sebagai nu seueur ayana midamalna a'udzu wan naru fi yadaihi sabab surga neraka eta teh aya dina kawasan Allah paroihi yutikan nawala mangka prak anjeun kudu nembongkeun amal anjeun karena Allah mangka Allah bakal maparinan ku sapirang-pirang ayana paparin wa nasu la yamlikuna syai'an sabab ari manusia mah teu ngamilik ayana saeutik oge pakai paro ayatuhum dolalan pakai paro ayatuhum dolalan pakai paro ayatuhum dolalan mangka ayana kitu kuma aja ninggal kita manusia dolalan karena ayana sasar gitu matak ulah dijadikan manusia sebagai tujuan ayana amal sasaran amal amal ujbu al-fatih. Oh, my goodness.